Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa subscriber YouTube Mang Cecep Goro Bacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang neraskeun hanca carpon tina majalah Mangle tahun 1860 nomor 28. Carpon anu baris kapidangkeun dina dangat ayana judulna nguseup. Ye yasana Puspitasari. Ya teh pangin kalebat kana pangalaman para mitra ya teh. Murah urang bacakeun we kitu nya pamirsa. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos, wilujeng ngadangukeun. Salaki kuring pohara resepna kana nguseup manimeh unggal minggu kajen teuing kadatangan ku Mitoha. Da waktuna nguseup indit bae. Mitoha mah cul bae ditinggalkeun ku kuring tara digeureuh-geureuh. Sok diantep bae deui. Hanas tarapati bebenangan jamak bae da dimenangna oge kuring mah tara ngadahar. Ari modelna salaki kuring teh tara aya karesep sajabati nguseup ka bioskop tara, ka mana-mana tara. Jadi kaasup bager oge sanajan rada toloh heor. Sakali mangsa mah datangna teh geus burit ari pek diilikan kempisna, rada heran kuring teh. Eueuh lele, eueuh mujaer, teu kurang teu leuwih ti peda 2. Har ceuk kuring. Na aya nguseup menang peda teu umum teuing jeung batur. Ari tembalna bari ngalewas ka cai. Kudu umum teuing jeung batur, tibatan teu bebenangan pisan. Mending neangan nu gampang, pek dibeulem, diminyak keletikan, dikeceran jeruk purut, dicocol ku puteuy kolot. Meureun maleco. Tuh puteuйna dina koja. Balik ti cai geus asaknya mak. Asa kuraraos tembal kuring. Nu matak boga pamajikan kama oge hayang raos. Harita poe Jumaah bada ti masjid salaki teh ngadeluk bae di pipir nyeunan eupan. Diaduk-aduk teuing naon jeung tempe teuing jeung oncom. Duka eupan naon da disebutna teh Parker kawas ngaran pulpen pek digeleng-geleng dina daun. Gareuloh ku uyuhan ari tukang nguseup. Di kamar tukang dina bilik ngajajar-jajar nu dingaranan si selud paranti ngagabus, si toloh heor paranti ngajeler jeung rea-rea deui. Ari basa mawa peda mah make si rampog. Sabtuna bada asar di imah teh geus ngariung semah babaturanana ngabadamikeun programa nguseup poe isuk. Sanggeus disuguhan kuring mah terus dangdan rek ka ondangan. Mak cenah ceuk salaki kuring teh. Sayagikeun heula dahareun nyambal deun lodok jeung seupan lepo. Nuju disayagikeun ke sakadap deui ku si Warja. Tembal kuring bari indit. Si Warja teh bujang anyar keneh urang gunung tapi teuing ku singer jeung hideng beunang dipercaya. Kocapkeun isukna salaki kuring teh subuh-subuh keneh geus saged di topi samak nyelendangkeun kempis wadah lauk jeung koja. Nuna ngeusian ku timbal sambal jeung deungeuna tepi naha bet kakarata keneh bae di dapur. Milari naon deui ceuk kuring. Neangan eupan kamari diganggang di paraseuna ngerah peungkeur. Da teu ningal abdi mah duka upami si Warja. Warja. Henteu nenjo eupan kamari dina paraseuna. Eupan juragan, jawab si Warja. Cek salaki kuring. Kuda we kamari diteuneun di dieu, dibungkus ku daun. Anu dina paraseuna dibungkus juragan, si Warja nanya deui. Ta eta di mana ayeuna? Si Warja olohok campur sieun bari ngadaregdeg. Da mana we teh paistarasi. Da eta mah dianggo nyambal teh aku abdi.
berakatak teh kuring seri mani akai-akayan. Nah sia teh warja mana kacida-cida teuing nepi kadunungan dipangnyambalkeun nu maleco banget. Salaki kuring awahing ku keheul mureleng ambek beri sebal jadi teu eureun-eureun cemidoh, tapi menyon-menyon oge nahan ka keheul jeung pisieun meureun bari ngaleos. Tamat cenah pamirsa, sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.